jawabnya kayak asup sur. Tapi rek nanya deh, iya, iya bener rek asup juga bener. Nggak semoga ongkos nak. Boga aja ongkos nak. Kumas. Jangan hayang asup surga tapi can boga ongkos. Sakala lupa oke kudu aya ongkos. Bapak-bapak mau bisa lumpang ke Jakarta lamun teu boga. Ibu-ibu mau bisa lumpang ke Cinaneng, ke CNN, ke Aldepos lamun teu boga. Pemuda mau bisa nonton Persib Bandung lawan Persija di Globo Ungkarno lamun teu boga. Tiket. Ibu haji, bapak haji mau bisa angkat ke Tanah Suci Mekah lamun teu boga. Lamun teu boga. Paspor. Haju naon ji sih? Ari ongkosna urang ka surga teh naon? Dijawab ku Allah Subhanahu wa taala, Bismillahirrahmanirrahim. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyakmal 'amalan shalihan. Nu hartosna barang siapa orang yang ingin bertemu dengan zat-Nya Allah Subhanahu wa taala, dalam kurung ingin masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala, fal ya'mal 'amalan shalihan, maka kudu nyeorkeun amal alus, ulah nyeorkeun amal sal, kudu nyeorkeun amal soleh, ulah nyeorkeun amal sal. Jadi mun hayang urang asup kana surgana Allah, ongkosna kudu nyeorkeun amal sol. Amal soleh nu mana cenah ieu? Sebab sakur-sakur perkara anu dipandang alus ku Allah sareng Rasulna eta amal sol. Salat amal soleh, puasa amal soleh, ngayakeun rajaban amal soleh, ngayakeun muludan amal soleh. Bahkan mun ngiceun cucuk di tengah jalan eta oge amal. Araya ya ya. Buaya. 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 Bahkan lamun aya teh kotok nyoclok di masjid, dipicen ku urang eta oge amal sol. Tapi terkadang dipikir ku logika urang, dari kala urang arek ngamalkeun amal soleh jeung arek ngamalkeun amal salah eta jauh berbeda. Leres kitu? Aya teh kotok nyoclok cerita di masjid. Eta mah ngudi asup ka jero masjid. Ayah mau dina ya? Nyuruh teh kotok lewat. Ayah mang Sueb. Ayah mang Sueb asup ka jero masjid. Sorry teh kotok, aku enggak melihatmu. Bahkan nu leuwih parah aya hiji deui mang Sodik. Asup ka jero masjid nyuruh teh kotok mah dicomot kala ka bali ka imah mah kapur jeung naon eta kapur? Jung ngabulo dan teh kotok. Ditambahan tanda panah dibacaan handapna, awas teh kotok medok. Sagala rupa arek ngamalkeun amal soleh jeung amal salah pasti berbeda. Kanjung Rasulullah sallallahu alaihi bersabda, al jannatu hubbat bil makari wan naru hubbat bis syahawat. Lamun jalan-jalan ka surga eta di isina eta dibumbuleungan anak kurasa sanggup wega males mager gabut gegana nggak gabut. Tapi beda yang nyaman ke neraka, bahkan di lembur abdi mah dicemplang abdi orang cemplang di situ nyatanya sim abdi sebentar nama nami asli mah Muhammad Anwar Fauzi. Kenalan mau kenalan belum? Penayah paribasa mengatakan, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta, kalau tak cinta maka tidak akan ada pengorbanan. Nama abdi Muhammad Anwar Fauzi, domisili di Cemplang, Kampung Cisauk, cakat bumina Ki Haji Arif Soleh di Bahak. Kopeah berem, kopeah berem, eta Ki Ahmad. Jadinya di bumi teh. Oh, naon naon. Tuh makanya jadi motivasi kapang muda kapang mudi lalu dia harus ayah sprint ayah ya cainal mana nih ya? Hah?
cai mur murah. Jadi motivasi ke pemuda-pemudi lamun geus mah sprit aya. Cai mur cai murah aya. Ngieu naon ieu? Nijo urang ka ustaz teh nya mah ieu. Lamun ibu-ibu arek ka orokna nyebutna naon? Nenen siapa? Cing, nenen lo nenen ya? Nenen, nenen, nenen. Anak tak, anak tak, ni ganteng meni hidup. Ya ngarana nen, makanya lamun kengke dayi ayak ustad kulin kaimah, ayak gay kulin kaimah tawaran ibu-ibu. Sing sopan tawaran. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Ustaz. Halo. Priyogi naon ka dieu? Atuh aing satu roh bini siang kita yang nanya. Sok mana cari? Hayu, ci kopi. Hayu, cai teh. Apa hayu? Nah, nawar anak kudu kitu Bu nya. Ya, bios ya. Bios dia buat bios. Wilujeng nenen. Nanti ke mana gitu? Nenen. Pasti lamun jalan ka neraka jeung jalan ka surga jauh berbeda. Di lembur api di Cempang Cisauk. Lamun aya ustad ngajarkan pangajian bapak-bapak pang hese-hesena pangajian bapak-bapak di Cisauk mah. Di dieu kitu teh. Sarua teh? Apa di dieu heula paling ka ditu nya? Hese-hesena ngajarkan pangajian bapak-bapak. Padahal eta ustad balik di masjid itu langsung balik malam Senin di abdi mah. Pangajian bapak-bapak teh malam Senin. Lamun eta ustad balik sholat maghrib, wiridan anu kaurat ti Rasul anu kawarit ti Rasul, itu langsung balik. Lompat ka majlis taklim nyekel emik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, para jamaah sadayana, wengi-wengi pangosan. Nuti kidul, nuti kalen, nuti kulun, nuti wetan, Mang Udin, Mang Use, Mang Asri, Mang Sodi, kape. Mangga geralangkahkeun dua dampal sampean anak, kupatkeun dua dampal panangan anak, wengi ayeuna, wengi pangaosan. Kumargi di jero majlis taklim, ngarungkur abdi hungkul. Pakuruan, sholawatan. Biasana sholawatan, sholawatan kolot ya. Allah wujud tidak tapi kejam setengah delapan can datang kene hoya ta bapak-bapak aya nu muluk salam ka jero majlis taklim hiji-hijina aya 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 itu dijawab ku ustaz waalaikumsalam alhamdulillah nu datang ayeuna pamuda tahun 45 sesa ngalawan Belanda. Terus Pak Ustadz bari ngarok muspiak lima batang eta Ustadz. Tapi kan kaki warna hidung ngarok nungguan jamaah. Datang deui saurang deui. Assalamualaikum. Akhirnya ku hawak ka sale eta Ustadz. Hadirin, alhamdulillah pangajian ayeuna anu ngusina wali songo sing horeng aki-aki 9 urang. Pamuda tahun 45 sesa ngalawan Belanda. Aki-aki maribu ustaz nerangkeun tasawuf nerangkeun tauhid nerangkeun fikih parang sa dijengekeun hari oreng tibra ge karti ge karti eta nyuguhan kopi geus pea kopina geus pea kopina diilikan di oreng langsung pinuh deui eta kopina. Si mareng acang anu plek anu gelas kana. Dikagetkeun ku ustadna, hadirin. Kaget abdi udang. Nyeluk kana gelas pinuh deui. Wow.
kopi lagi coy. Diinum dulu kita buat aki-aki. Makanan ngaji jeng aki-aki mari. Hai makanan ngaji nak ulah nundutan. Lawan ngaji bari nundutan sok salah denge. Kena salah kaprah, salah ngamalkeun. Nya, ba, pa, bu, mi, ceng, cong. Baheula aya dongeng kieu. Aya aki-aki ngaji bari nundutan. Si ustad nerangkeun pasunahan. Para jamaah sadayana sim pribados ayeuna arek nerangkeun pasunahan. Gampang pasunahanana mah ngan hanjakal sok hese dilakonanana. Pasunahanana teh sunah urang memeh sare nyusur. Sunah urang budang sare nyusur. Didengean si aki pas balik ngaji, ya ustad mantep. Cocok pokoknya ngajian ustad. Yuk, kira balik nyonya. Dedengean si aki mah sunah memeh sare nyusur. Sunah budang sare nyus. Padahal nyusur. Nah nyusur iwak. Balik ka imah nu biasana lempang 10 menit ka imah eta mangan samenit ka imah ngajleng eta aki-aki ka imah. Pas datang ka imah diketok eta panto igung salam sini nya nu muka langsung ngajemretan utang eta nya aki dijawab ku nini nya aki ari siap ku naon incu incu gara-gara atau ustad aki siya kasurupan dijawab ku si aki bego si aman ini aing dia ngus ngaji menang ilmu di ustad kita ustad ngaji na mantep pokoknya nama cocok di ngaing lah jauh ustad oge sunah memeh sare nyusu berhubung sini nyata nyahun lu bener kita bener si aman oh gak tuh siya gara-gara meni mempol aja si aki nyusu aing geus kitu tibra si aki sare hudang si nini nanti heula karunya si aki na pangger penting menang ilmu sunah meme sare nyusu jeung sunah hudang sare nyusu pasti hudang kan ku si nini aki geura hudang geura sunah deui sunah digulang-guling teh hudang eta si aki korek modar ku sebab overdosis gara-gara nginum susu kadaluarsa anu mengandung racun oleh kobra si garaga makanya lamun urang ngaji ulah sok nundut ulah sok tun wios kieu ngaji bari kieu wios bari seserian wios bias lamun ngaji teu bari seserian sok baralik teh geuningannya. Pokoknya mata orang-orang itu si ustaz di majlis taklim kagorowan tapi nu hadir dengan 9 orang. Beda jeung ibu-ibu tuh, ibu-ibu. Ibu-ibu mah hiji makhluk anu sok ngaramekeun alam dunia, betul? Aya ibu-ibu aya? Ayo angkat kalengena. Angkat kalengena. Hidup ibu-ibu. Hidup ibu-ibu. Hidup ibu-ibu. Bapak-bapak. Baik. Ibu-ibu mah hiji makhluk anu sok ngaramekeun alam dunia. Mana buktina? Di pasar rame ku ibu. Di angkot rame ku ibu. Di hareupeun imah bari nyalek si kutu rame ku ibu. Dina arisan rame ku ibu. Tapi aneh 1000 kali aneh. Di pangajian rame ku ibu-ibu, di rajaban rame ku ibu-ibu. Tapi pas Kanjeng Rasul Isra Mi'raj ditanyalikan ku Allah babaraha siksaan sing horeng dina neraka seueurna ibu bu dina neraka seueurna ibu protes gini nih ka urang menyaketan aing bae poe pengajian Senin Rebo Kamis Jumat pinuh pengajian mah dina neraka lobo ibu-ibu sing abi oke ibu bingung teu manggil tungtung susah teu manggil lebak. Santos nasib hati dengan penelitian sung horeng ibu-ibu mah di pangajian na ayah dua penyakit kahiji penyakit ibu-ibu mungkin ngaji sok luak dia katuku, kakenca, kaharep, katukang
diuk cekokong. Oh, ya cekokong. Sorry kong, nginjem gedung. Siap. Ya maling cekokong cipitung, cekokong Amerika ya banyak. Diuk cekokong di tengah-tengah. Di jolo kakak tuhu ayah cemimin. Ayah mimin ayah. Ayah uang. Allah masyukur atuh. Di jolo kakak tuhu ayah cemimin. Cemimin eta tiungna subhanallah gusti cekir hati cekokong. Tiu cemimin unggal poet tiungna kunta ganti. Senin tiung koneng, Selasa tiung biru, Rebo tiung berem, Kamis tiung coklat, Jumat tiung belang. Partai naon ieu cimimin? Nepuk mah partai belang. Senin tiung Eljata, Selasa tiung Joya, Rebo tiung Robani, Kamis tiung gelombang cinta. Eta merek-merek tiung. Ngapalkeun dua poe aing teh. Ari nyelokak awak sorangan ari aing hideung deui gusti. Nyelokak hareup aya Ci Itoh. Aya Ci Itoh aya. Nyelokak hareup aya Ci Itoh, nyeuneun di dia beuheungna meuli buricak burinong. Eta naon cicak-cicak kitu eta dina beuheung Ci Itoh. Sing horeng emas sagede renteng motor. Seorang yang sama rantai motor anaknya dicopotkan di sipu kumas ari aing dina bohong aing aya pas mangan setengah gram eta ge bari geus hideung surat nanggeus leungit moal bisa dijual ke pasar Jumat nyelo ka kenca aya ce titin nyelo ka cinta aya ce titin ningal tas anu dijieun dina kulit bayawa hargana 2 juta setengah maklum ibu-ibu aina mah teu leupas dina fashion dina tas ka pasar mawa muludan mawa rajaban mawa ngising mawa kang ngising-ngising mawa tas ari aing boboro tas aya ge kantong kareseuk hideung eta ge pamere panitia jeung ngawadahan sendal balik ka imana bari ku guru tuh iya mah kuduna mah balik pengajian teh akhlak leuwih alus kan janten salaki tapi iya mah akhlak leuwih goreng kan janten salaki ditanya ku salaki ari neng kunaon ari mamah kunaon pan ai nama jadi lembur ke dikotan manggilna mamah mimi papa pipi aya di lembur abdi budak leutik protes ka umina bari ku guru tuh siang jam hari ini mah Ela di lembur di sekolah Ela di mana Ela yang di sekolah Ela pun tahu siap baturan abdi mah manggil ka umina mama manggil ka bapana papa manggil ka umina mimi manggil ka bapana pipi hari ayu emak emak ayu ini siapa yang naon panggil ku abdi emaknya naon ayu nak bunda lehong hari ini kota menyebut bunda lehong minimal shopping ke mall beli lauk asin ke Indomar beli cabai bawang tomat ke Alfamar iya mah ditanya heh ceng jang tunggu di sini ya hari itu bunda mau kemana bunda mau ngoret dulu pantas teh tak ya udah tuh bunda ke HD di Soledad dia lingkuh dapat turunan eh bu kudu nama akhlak lewi aus kanu jantan salaki ya mah akhlak lewi bor ditanya ku salaki na adis ya kunaon neng ente kunaon ente eh siya sup angin lain lain eh siya kunaon ente dia ku adik krok lain kroken ya mah hal lumpang salaki na budak gedika warung melian tangin tah neng antangin oi ngadalil pamajikan anak ari ateu inget
urang baheula pesantren nyaho teu tasrif isim domir huwa huma hiya huma anta antuma anti antuma ana ari aa ma anta ari neng ma anti lamun aa asup angin antangin lamun neng asup angin antingin dong. Turun guru tuh kan jadi salakina tuh tingali cititin mah gimana geus aya para bola urang mah tiba bola ngan para seuneu para seuneu tuh tingali cengkokong imahna geus minimalis pantona minimalis ayeuna jendelana minimalis urang mah tiba bola ngan bilik hinis ke bilik hinis tuh tingali cenah ge cititin deui komporna geus merek ngarinai asakna kana sangu tereh urang mah tiba baheulangan asuro ya asuro nya asuro di asur-asur ka jero garis dengdek hau eta mah ku guru tuh kabeh kasalakina mantak di surga jeung di neraka loban kene awel tapi insyaallah ibu-ibu Cibutu mah di surga kabeh amin. Amin ya robbal. Mangkana urang kudu nyeurkeun amal soleh supaya urang lebet kana surgana Allah Subhanahu. Amal soleh nu mana ji? Anu bakal ngasupkeun urang kana surgana Allah ditungtungan ku ayat wala yusyrik ibadati rabbih ahada. Eta amal soleh anu teu aya rasa musyrik, anu teu aya menyekutukan Allah dalam simpulna amal soleh anu Ibnu Athaillah As-Sakandari berbicara dalam kitab Al-Hikam. Al-a'malu suratun qa'imatun. Amal teh mangrupakeun saumpama hiji bangunan atawa hiji awewe anu geulis kawanti-wanti endah ka bina-bina. Gadona ibarat nduk sapotong irungna ibarat bangkong keur nongkrong. Geulis eta awewe. Pokona mah becel rangga eta ini pak ditinggalin ku si Ashraf Sinclair eta teh amal teh mangrupakeun hiji awewe anu geulis kawanti-wanti endah ka bina-bina tapi eta awewe eueuh nyawaan berguna teh bu berguna teh moal bisa dititah nyeso benar moal bisa dititah masak moal bisa dititah nyamuk nyakitu oge amal urang. Amal urang teh mangrupakeun hiji awewe atawa hiji adegan anu teu aya nyawaan. Hacu eta nyawana amal teh naon? Wa arwahuha wujudu sirril ikhlasi fiha. Arwahna atawa nyawana hiji amal teh timbulna jorojoy ka ikhlasan dina diri urang. Alhamdulillah. Makana ngajina kudu panitia kudu ibu-ibu, pemuda, pemudi hadir karena ieu pengajian kudu nu cara mana kudu rada jore lamun nu cara masuk ngarep-ngarep kana amplop leres gitu leres teh bu haram sim abdi mah lamun ngadahar amplop bener haram sim abdi lamun ngadahar amplop. Aduh sama itu mau ngangke bohong bohongnya panjol abdi wasilah naka dia kumai best friend rencangan abdi ustad abdi ustad hobi ya abdi mas sok manggil abdi gitunya kapung bertanya sarangan sarang mantena dan alhamdulillah wasilah nama mantena abdi tiasa dongkap kak iya lambur Cibitung nanti teh Cibitung tengah. Makanya orang sadayana kudu ikhlas. Para jamaah sadayana hadirin rahimakumullah. Lanjut. Jut. Aina muktadul hal sareng peringatan Isra wal Mi'raj. Lamun ceuk ilmu balaghah teh mah lamun ngaji dina hiji acara kudu muktadul hal wal maqam. Sok disebut bade baro atul istikhlal. Gitu.
ayatial mukallim mutakallimu fi awwali kalamihi bima yusyiru bi maqsadihi. Lamun cek ilmu balaghah teh mah kudu ngabade para atul istikhlal. Lamun urang ningali hiji penceramah ningali hiji kiai tapi acara rajaban kok di mahna. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah. Nyambung teu, Pak? Karena enak berikut Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isra wal Mi'raj merupakan satu peristiwa anu di luar adat kebiasaan manusia. Amrun khariqun lil adat. Hiji peristiwa anu ngabedah kana adat manusia, hiji peristiwa anu ngulak ka hati ku akal manusia. Tapi bakal ka hati ku jelema anu mantep imanna ka Allah subhanahu Batang. Tapi samemena Kanjeng Rasul Isra sareng Mi'raj aya sabab musabab, aya alasan kenapa Allah Subhanahu wa taala memberangkatkan Rasulullah Isra sareng Mi'raj. Pada waktu harita Kanjeng Rasul ditinggalin ku istrina tercinta nyaeta Siti Khadijah. Siti Khadijah Siti Kubro. Hiji awal we anu endah kami nabina cantikna meni luar biasa. Waktu nikah, apa dia nih loh, muda kamu nih. Waktu nikah Kanjeng Rasul Yuswa pada tahun 25. Siti Khadijah 40. Pamuda anu kawin teh hijiran teh Yuswa 40 tahun. Tapi 40 tahun Siti Khadijah ibarat orang Cibitung umur 17 tahun. Palungkur kayaknya jadi ayah 40 tahun pas itu ayah. Borong. Karena buka anak hiji geus turun mesin. Eta Siti Khadijah kajian luar biasanya. Sehingga Kanjeng Rasul sedih, Kanjeng Rasul gelisah. Diberi hiburan ku Allah Subhanahu wa taala Isra sareng Mi'raj. Kanjeng Rasul dibawa ku malaikat Jibril sareng Mikael serta rengrenganna ka sumur Jamjam. Dibelek pikorong Kanjeng Rasul nepi kana bujalna. Dibersihan kokotor-kokotor manah Kanjeng Rasul. Di dia timbul pertanyaan, maaf Kanjeng Rasul mah jelema anu dimaksum. Bahkan setiap nabi, setiap rasul dimaksum, dijaga, diraksa dina ngalakukeun dosa. Tapi kunaon eta dina Kanjeng Rasul Islamia aneh. Kanjeng Rasul dibelek hatena dibersihan kokotorna. Ia tamsil pikeun urang sadayana. Bakal orang sadaya namun hayang asup kana surga na Allah kudu ber kudu ber bantu kana tuh ngapi kudu ber sareng Kanjeng Rasul isian ku babar rupa kahiji Kanjeng Rasul dibersihan ku sifat hilim, dibersihan ku sifat berehan, bageur, sabar. Apakah Kanjeng Rasul itu bageur? Kanjeng Rasul kan tidak bagerna. Bahkan Allah Subhanahu wa taala ngalam dina Al-Qur'an, wa innaka la'ala khuluqin 'azim wa hayy Muhammad, yakti anjeun nyaeta anu berperi kelakuan, anu rasa boga rasa keadilan, bakal boga rasa akhlakul karimah anu kacida luar biasa. Ya kunaon Kanjeng Rasul dibere hilim bahwa menimbulkan tamsil ka urang sadayana. Urang sadayana selaku umat Kanjeng Rasul kudu mengikuti jejak langkah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nu katilu Kanjeng Rasul diberi ilmu. Apakah Kanjeng Rasul itu pinter? Kanjeng Rasul pinter, Kanjeng Rasul cerdas. Bahkan salah salah sawis keterangan saur Kanjeng Rasul, ana madinatul ilmi wa ali babuha. Aing teh jeung Rasul kotakna ilmu. Jeng Sayyidina Ali eta pantokna. Ia gak mere tangsil ka urang bahwa urang pamuda pamudi sadayana, lamun urang hirup hayang berharga, lamun urang hirup hayang berguna, eta kudu boga el, kudu boga el. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu, pendidikan anu pertama pikeun putra ibu jeng bapak eta terkewajiban. Berkewajiban yang mendidik anak-anak ibu semuanya adalah orang tua, orang tuanya. Ah, ustaz jangan ucap motor kaur, tekaur ngarambet, tekaur moyos, boborok, pembahasan budak.
balik sore langsung nempo film Cinta Suci. Ah Ustaz, bapak mau keborong makanan anak nggak kue ke Jakarta balik nongke sebulan sekali. Haju kumaha cenah bere bikin budak ibu ka Ustaz, bikin budak ibu ka Kiai, bikin budak ibu ka pondok pasan. Ngan ka hade lamun bapak ya rek nanya ka bapak. Lamun bapak rek maparokon embe ka jelema anu rek dipaparokon sok nitipkeun tara. Nitipkeun tara, Pak? Nitipkeun. Lamun arek nitipkeun maparokon embe sok dititipkeun. Maparokon hayang sok dititip. Tapi ieu mah aya kacikil, aya kaci budak ngaji ka hiji ustad teu nitip-nitipkeun acan. Ditanya ku ustad, misalnya ditanya ku ustad abi. Heh, ari mana saha? Abdi, anti. Bapak abdi repot. Berarti anti. Ngaji kadinya tanpa dititipkeun-titipkeun acan. Bahkan lamun urang boga anak anu ilmu na loba, boga anak anu berilmu anu manfaat, yakin anak urang bakal nyafaat dan ikin diomil kiamah. Anak urang bakal nulungan urang ikin diomil kiamah. Contoh kak ceritakan bahwa ayah preman, tukang bobok, tukang tarok, tukang merosot, tungkali androk, tukang merunjukkan liang orok. Biji preman anu kitu kerbahula maut. Maut na kerbahula ninggalkan hiji pamajikan anu gelis kerenandu umur 7 bulan. Yakin eta preman di jero kubur na menang siksa kubur. Kubur na disempitkan, dikendir ku malaikat. Satelah lupa siksaan ayah dikun eta hiji preman. Tapi beranjak dewasa eta anak na ngajur nepi ka 7 tahun na. Eta budak ngaji ka Ustad Abi. Ngaji nanti karena budak letik umur kelas 7 SD atau kelas 7 ya, umur 7 tahun kelas 1 SD ngaji nasuk ejah teh alif bata a alif kasro e alif doma u a e o ba pata bata patata ko patako mim pata mata patata sin kasro siya pataya biasa aja. Kuatan abi eta budak ceng jang lamun urang boga kolot kudu ngadaek ngadoakeun ka pol karena budak leutik anu maksikeun nya bersih tina dosa. Ya Allah, abdi ngadaek bapak abdi bahwa preman, bapak abdi playboy. Ya Allah, hampura dosa bapak abdi dina waktu seketika eta kubur anu tadina sempit ngalebaran enak eta jelema anu tadina meunang siksaan akhirna meunang nikmat kubur di Allah Subhanahu wa taala. Ku barokahna jelema anu boga el. Ku barokahna anak anu sol. Mantapna lamun ibu bapak hayang boga anak anu soleh kudu bageur ka ustad ka kiai. Ieu mah boga hayang boga anak soleh tapi teu bageur. Hiji-hijina jelema anu paring kacida ikhlasna ustad kiai. Naon margina? Ustad kiai bertahun-tahun berbulan-bulan teu digaji ku pamarentah, tapi guru lamun 3 bulan teu gaji langsung demo. Yakin teu, Pak? Karena Allah, karena Allah. Makanya eta ngajar budak lain resep liur. Alhamdulillah sim ibarat sok eta harus bini mah aya di bumi liur bener. Aya nu gelut wae. Anu panco anu ceuri anu hitut kabeh aya. Eh, cenah ge ditayakeun bayaran anu tadina 3000 naik jadi goceng. Nah, anjing ibuna. Pindah sapindah, ulah aja jadinya pindah. Eta mah ustadna matre. Eta mah ustadna kudu duit wae. Ngan 5000 perak sabulan mun dibagi 30 bara duit, Bu. Tah, mantana urang kudu bager ka ustad ka kiai. Ka kiai insyaallah anak urang lamun janten anak anu soleh, yakin bakal nyafaatan, bakal ngangkat derajat orang tuana baik di dunia maupun di akhir. Di akhir. Tak alhamdulillah, ayah pamuda jarang pamudi, anu ngararaos alhamdulillah. Itu. Mudah-mudahan pamuda pamudi anu ayah di lembur Cibitung ieu, mudah-mudahan janten pemuda pemudi anu soleh tur solehah, janten subhan yaumijan lugot
pemuda hari ini, pemudi hari ini adalah pemimpin di masa depan. Amin ya Robbal Nenen Dewi. Kedap ya. Berhubung cengkong-ceng lagi nenek kamu asli dengan hiwa yang namanya Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Isra wal Mi'raj. Simpulnya Kanjeng Rasul menang kewajiban di Allah Subhanahu wa taala. Menang kewajiban di Allah anu tadina 50 waktu salat. Faradallahu ala ummati lailatal Isra'i 50 salatan. Allah mewajibkan ke umatku sahur Kanjeng Rasul 50 salatan. Tadina orang teh sholat 50 kali sampai sapeting. Karak sahuat. Allahu akbar, Allahu akbar. Dua huat. Allahu akbar, Allahu akbar. Syahadu an la ilaha illallah. Syahadu anna Muhammadar Rasulullah. Capek. Turun ke langit kagenep ka pendak sareng Nabi Musa. Diberenya hukum Nabi Musa. Komentar Nabi Musa Muhammad. Kaum aing oge anu kacida jangkung badagna dibere waktu sholat kan dua kali teu mampu komo kausia anu petekel pendek dibere 50 waktu sholat geura balik deui ka itu falam azal urajiuhu at-tahfifa. Kanjeng Rasul bulak balik ka Allah ka Nabi Musa nepi dikurangan sampai na 5 kali sholat. Eta oge ku Nabi Musa dikomen kene geura balik deui. Gerak balik dia kali itu. Sahur Kanjeng Rasul, ah kang untuk saya sakit alhamdulillah. Isin lamun balik dia kang gusti ditarimakeun ayeuna. Bukti omongan Nabi Musa, umat Nabi Muhammad 5 kali sholat oke mau aku. Leres deh bu. Jam-jam aing. 5 kali sholat oke umat Nabi Muhammad mau aku. Kuat barang datang waktu johor pamuda kalahkan molor ketinggalan sholat johor itu jalan masa kalor terus gitu. Barang datang waktu asar ibu-ibu melaka pasar ketinggalan sholat asar itu jalan maka. Barang datang waktu maghrib pemudi malah budak didik ketinggalan sholat maghrib nukitu incuna lain orang ngomong. Barang datang waktu Isa pemuda kalah ngagaya ketinggalan sholat Isa nukitu incuna. Barang datang waktu subuh aki-aki malah tunduk ketinggalan sholat subuh nukitu jalma tepuk. Waktu johor datang Allahu akbar, Allahu akbar, Allah johor. Ah, gampang lah. Gedong yang komat, yang hiji gedong. Allahu akbar, Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ah, karena komat. Ustaz yang kecan datang. Gitu, kayak gitu. Padahal eta aja yang genangun. Cek pangguda, pujangga mengatakan hidup dengan cinta, bergairah, hidup dengan seni bakal indah. Terus gitu. Ayana ya hadroh genangun. Kermanumain kena garulis, kena genangun. Alhamdulillah ya teman dengan mustobatnya. Hidup dengan seni bakal menjadi indah. Mana contohnya? Ajanku seni indah. Tapi ke ADA Ustaz, orang belajar seni ajan seni maca Quran. Kulagu-lagu Pak Nutus diawas tunggu ulama. Lamun Quran tema ayah bayati, ayah soba, ayah nahawan, ayah bayati koror. Leres gitu. Ayah jawab. Ah, Ustaz abdi mah kan orang Sunda. Abdi mah arek make legot Sunda. Ulah gitu. Ah, bodo ah. Ara'aita allazi yukadzibu biddin. Fadzalika allazi yad'ul yatim. Benar teu, Bu? Benar nama ngante. Ma aja na arek lagu dangdut hayana sholat hayana albala eta make seni ngan
seni lain seni gitu. Seni na seni anu diajarkan ku para alemel ulama. Ayo tuh. Iya karena budu, iya karena stain. Eta mah seni na seni sun. Tapi lamun ngaji Quran, ngaji qori sareng adzan kabeh oge ku seni-seni anu tos diajarkeun ku para alim ulama, ku para masyaikhil masyaikhil kiram, ku ahli-ahli qiraat. Tuh. Ulah imam ku seni Sunda, seni Indonesia. Jeung deui lamun misalkeun urang nyanyi Indonesia, nyanyi lagu-lagu biasa eta we ku senina deui. Ulah ku sok diarak. Balonku ada lima rufa-rufa warnanya hijau kuning kelabu merah muda dan biru meletus balon hijau. Ulah kudu kitu kul seni-seni keneh. Tapi misalkan urang arek ngadidik anak, arek ngadidik para putri-putri, para putra-putri urang supaya mengenal Allah, supaya mengenal Rasulnya, supaya daek ibadah bisa dimustah, bisa ditakwil, contoh lagu pada hari Minggu. Ganti kurang mah pada hari Jumat. Pada hari Jumat ku ikut ayah ke masjid. Pakai sendal jepit ku duduk samping Pak Khotib. Mendengarkan Pak Khotib yang sedang berkhutbah mengajarkan kita supaya baik amalnya. Hei la ilaha illallah. Bisa ya. Hiji tambah hiji sama dengan dua. Namun bisa ngaji pasti bisa. Dua tambah dua sama dengan opat. Mun bisa ngedoa pasti menang berobat. Opat tambah opat jumlah menjadi delapan. Namun menang berobat mesti bisa barang akan. Delapan tambah delapan sama dengan genep belas. Namun loba barang hakan di imah awet beas. Genep belas tambah genep belas sama dengan tilung dua. Namun di imah loba beas pemajikan bisa dua. Dan simpulna urang sadayana Kanjeng Rasul berkatna Isra sareng Mi'raj nyaeta meunang kaparduan salat lima waktu salat. Tapi Kanjeng Rasul ke Isra sareng Mi'raj memendakan beberapa keanehan. Salah sawiosna Kanjeng Rasul mendakan hiji kaum anu mana eta kaum teu ngagaprekan sirahna sorangan. Nepi ka gepeng kos opak kos enye-enye kos sorangan geprek. Tapi nak bulet deui geprek bulet deui geprek bulet deui kitu jeung kitu kontinu. Ditaros ku Rasul ka Malaikat Jibril man haula ya Jibril eta teh sahabril. Dijawab ku Malaikat Jibril mat eta teh umat anjeun anu keur baheulana sok ngaberatkeun sirahna anu sok ngalalaikeun kana waktu sol. Ibarat gitu. Lamun cek orang mah geprek bulut tapi dah kos film tuh enjeri gitu tak? Geprek bulut deh. Kedua Kanjeng Rasul mendakan hiji kaum. Anu mana hiji kaum eta keur digiringkeun ku malaikat. Tapi eta kaum digiringkeunana lir ibarat digiringkeunana embe jeung kebo ngorondang. Keur mah ngorondang kitu ngan saukur make cungcat unggul. Ngan saukur make sempak unggul. Bari eta kaum karena emaman kayu zakum kayu sarang kayu bori cek urang mah eta kaum digiringkan bari moron dan bari pake sangcut doang bari emaman kayu siga kayu salak nang dicandak dina neraka jahanam. Kita harus doi malaikat Jibril saha eta bril eta teh umat anjeun anu pel mere gehes pereket jahe buntut kasir tumpah teh bahe. Oh, ini tumpah teh
jahe pedih korete pahare-hare enggus nutara mere kudu ditek nutara mere kudu ditek cek mana yang tamal yang cek orang itu inti nama orang sedena kuas dengan Isra Mi'raj memperingati Isra Mi'raj Nabi Besar Muhammad. Kita jadikan momentum Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai sarana evaluasi akhlak kepada orang tuanya. Nah, jadinya ayat akhlak kepada orang tuanya. Ada jantan budak, pemuda-pemudi, orang ka kedua orang tua kudu boga akhlak. Cek coba semen ML wae. Main Free Fire wae. Nuh boya. Coba munyikeun mayat tarasi ka warung. Ah, mengganggu wae. Kresep-kresep ye, triple kill. Maniak. Sapet. Lain nyawan budak lima pangajian dan kitu we nepi jam 2 nepi jam 3 diporak-porandakan anak-anak orang ku media-media internet laras kitu. Keur baheula paling main gatrik, main kleci, main karet paling banter main benteng ujungan benteng. Enak budak kono kitu ngan HP. Mantap itu nah akhlak-akhlak pemuda. Mari kita evaluasi anak-anak kita supaya menjadi akhlak-akhlak yang akhlakul karimah yang menjadi akhlak-akhlak sebagai suri tauladan bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Intinya mencontoh akhlak-akhlak Kanjeng Rasul. Bahkan aya salah sawiji kisah anu dina kitab Nawadir dicarioskeun kapungkur ayah sahabat Nabi ngaranna Ulqomah. Ulqomah teh pamuda anu boga istri kacida getol ibadahna. Berang dijeung beting, beting dijeung berang. Nepikeun ka tuwurna leklok bujurna teh pos tarang nalebok pake ibadah. Sedekah teh katinggaleun, puasa teh katinggaleun, salat sunah, salat wajib teh katinggaleun. Tapi eta Ulqomah terlalu memprioritaskan istrinya dibanding memprioritaskan kedua orang tuanya. Dalam inti Ulqomah eta durhaka sok mengecewakeun kanu janten orang tua. Nalika sakaratul maut eta Ulqomah rek dicabut nyawana ku Allah, dibimbing ku sahabat supaya ngucapkeun kalimat thayyibah, tapi eta Ulqomah anu kacido getol ibadahna teu bisa ngucapkeun kalimat thayyibah. Diteang Kanjeng Rasul itu Ulqomah. Kersakaratul maut, kunaon teu bisa ngucapkeun dua kalimat syahadat padahal eta Ulqomah getol ibadahna. Ditaros Kanjeng Nabi ka Ulqomah, Ulqomah meuni kunaon bisa kieu? Teu bisa ngucapkeun kalimat syahadat. Akhirnya tanya Kanjeng Rasul ka sahabat, "Sahabat, apakah Ulqomah masih buka ini hindung? Apakah Ulqomah masih mempunyai kedua orang tua?" Dijawab ke sahabat, wahai Kanjeng Rasul, Ulqomah masih mempunyai seorang ibu yang tinggal di desa lain. Diteangkan ke Kanjeng Rasul, ibu na Ulqomah. Ditaros ke Kanjeng Rasul, Ulqomah kersakaratul maut. Teu bisa mengucapkan dua kalimat syahadat. Teu bisa husnul khotimah. Padahal eta Ulqomah ibadahna getol, salatna getol, rajinna getol. Tapi eta Ulqomah teu bisa mengucapkan dua kalimat syahadat. Cek umina, Kanjeng Rasul, abdi pernah nyelihat ku Ulqomah, abdi pernah disinggung ku Ulqomah. Ulqomah mereka pamajikanna 100.000 ke abdi henteu. Ulqomah antara mengikuti ucapan-ucapan abdi saung ibuna. Eta sakitu Ulqomah sahabat Rasul pernah menyakiti kedua orang tuanya. Akhirnya pas sakaratul maut teu bisa mengucapkan dua kalimat syahadat. Akhirnya Kanjeng Rasul memintakan hampura pikir Ulqomah. Hai Umi, ayeuna mah relakeun Ulqomah, hampura Ulqomah supaya Ulqomah bisa tenang, bisa fokus dengan keayaan husnul khotimah. Akhirnya cukup mina, hai Kanjeng Rasul abdi oge tetega, mulai detik ayeuna abdi ngahampura ka Ulqomah anu keur baheula boga dosa ka abdi. Akhirnya tos kitu eta Ulqomah maut dengan diakhiri kalimat thayyibah
la ilaha. Eta nu getol ibadahna boga dosa kakolot teu sapira dosana nepi ka kitu arek pupusna. Padahal kacida getol ibadahna. Ayeuna ceng jang neng bayangkeun geusakeunna ibu urang bapak urang geus sakarat, aya hareupeun urang ceulina dicocokkan ku kapan, irungna dicocokkan ku kapas, geus dibungkus pas leuwet, bayangkeun ku urang. Umi urang geus kitu. Urang teu bisa kukumaha. Keur baheula urang sok ngasamakeun ka ngajantan kolot, tinggal aya penyesalan-penyesalan dina diri urang. Ya Allah. Supaya balik deui umi abdi kumaha ya Allah. Can bisa ngabahagiakeun ka ngajantan kedua orang tua. Anu paling penyesalan pikeun anak-anak can bisa nurutkeun ngajantan orang tua, can bisa ngabahagiakeun kedua orang tua, tapi ibu raman atau sepupus. Makana urang sadayana ayeuna perbaiki akhlak-akhlak urang, senangkan kedua indung urang, kedangkan kedua indung bapak urang, supaya urang sadayana jantan putra anu soleh, anu bisa nurut kanu jantan kedua orang tua. Amin ya Rabbal. Sarinten daun sarinten, sarinten di kalapaan, hapunten abdi hapunten bisi seueur kalapaan. Sarintan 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 daun sarintan sarintan di pangrupatan, lamun cinta ka Rasul kudu seueur maca selawatan. Sarintan daun sarintan deui sarintan di parapatan, lamun ngaku cinta ka Ustad wayahna berkat kedawadahan. Sakitu anu kapihatur kurang leuwih nanyahkeun di hapunten. Doakeun bapak ibu neng ujang abdi teh masih keneh dalam tahap pelajar, masih keneh thalabul ilmi. Alhamdulillah di bumi tos kapercayaan ka Allah, salit dua alitna sasirah dua sirahna ayam urang kalih mah nyuhunkeun pidoana supaya abdi sing istiqomah dina ibadah. Amin. Mudah-mudahan abdi sadayana sing istiqomah dina ngajalankeun dakwah. Amin. Nah, bilih hoyong terang anu tadi ceramah di dieu keur siang Kang Haji Ubaidillah zaman muda. Eta oge guru abdi keneh tadi unti dia anjeunna ka bumi kacemplang istirahat. Kumarga ayeuna teh anjeunna di Yasmin enjing ka Karawang Karangas Dengklok. Janten abdi oge sapaguyuban. Nami paguyubanana pamuda, paguyuban balik muda anu dikomandani ku Kang Haji Asep Mubarok Cikampek, anu diketuai ku Kang Haji Roma Muda Kiai Haji Hilman Mubarok, Arjuna Muda, Jamar Muda, Papatong Muda, Uso, Toronton, ayah ini kali. Ngaran kayak ini, Ki Papatong, Ki Batman, ayah. Abdi oke, sebetul nama, nang dia disebutna Gundala. Gundala penyambar petir, keren. Sebetul nama sanes, tentunya. Kamari simpuri baru kumpul sarangkun guru sadayana. Abdi kenging lakob. Lamun cek dina alfiah tema lakob. Itu ismu yu'ayinul musamma mutlaqo alamuhu kajafarin wakhir niko itu kahailatin wahasad komin walahitin wahasad komin nipikadinya waspun atawa kunyatan walakuba ayalako. Contoh ngaran Udin panggil Alek abdi dipasihan lakob kibongsang. Nah si bongsang teh, bongsang teh wadah berkat murinya. Nah, di pasien laku beta kamari-kamari kumpul teh mudah-mudahan sing janten berkah sing janten manfaat ka diri sing pribados. Inti nama Ustaz Abi jomblo, Ustaz Fauji karena miam dia Fauji jomblo itu dah ya jomblo itu teh ya, jeung anu ngarini ge itu para balad-balad di tukang jaromlo kabeh ge eta. Jadi ikatan-ikatan jo bisa kan ya, jomblo bisa bi gitu. Mudah-mudahan sing kenging jodona, amin, amin nanti. Kan hidup sendiri itu tidak enak. Kudu nama di dia balik mau berkat, ainu moro, iya pulang, bawa kardus. Tapi Allah imannya. Tapi begitu naoge mudah-mudahan kurang sadayana apa maksudan kurang sadayana sing dihasilkan ku Allah Subhanahu Wa Taala, sing dikabul ku Allah Subhanahu Wa Taala. Anu tadi nak orang ngedul mudah-mudahan sing gareto ka masjid berjamaah, mudah-mudahan orang sadayana sing geto ka majlis taklim thalabul ilmi. Amin ya rabbal alamin. Sakitu simpun boros kurang leuwih nanyong ka tiap punten tumpak sado kalau panjang kudana abruk-abrukan
pidato tong sok panjang-panjang beuteung abdi kaburu-buru-bugan. Billahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.